Tepi ka poe Kemis mangkukna pasien opatan anu dirong katepaan virus corona di Jawa Barat, dua diantarana dirawat di RSHS. Sanajan kitu Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil meredih masyarakat sangkan tetap tenang lantaran kasayagaan dihangkeutkeun di Bandara Palabuhan jeung Gerbang Asup ka Jawa Barat sejena. Koordinasi intensif di Puskesmas jeung Rumah Sakit G dipaju kalawan mayeng. Nalika diwawancara satu tasawala tahunan industri jasa jeung keuangan di Gedung Sate Kota Bandung, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil netelakeun di Jawa Barat pasien opatan dierong katarajang virus corona. Dua diantarana dirawat di RSHS turta duaan sejena di RS Kabupaten Jengkota. Sanajan kitu Gubernur ngajamin eta pasien opatan teh negatif corona. Dirina miharep masyarakat leuwih tenang tapi tetap waspada. Pangnak itu kasayagaan dihangkeutkeun di Bandara Palabuhan jeung Gerbang Asup ka Jawa Barat sejena. Samalah koordinasi intensif di Puskesmas jeung Rumah Sakit G dipaju kalawan mayeng. Per hari ini Jabar masih aman. Semua suspek-suspek corona tidak ada negatif. Hanya gejalanya kan mirip-mirip orang batuk, orang demam, itu kan tidak semua mengarah ke sana. Jadi masyarakat harap tenang, kita sudah melakukan kesiapsiagaan di titik masuk, bandara, pelabuhan, lain-lain. Koordinasi intensif di puskesmas sampai rumah sakit juga kita lakukan. Tapi masyarakat juga silakan waspada melaporkan jika ada hal-hal yang gejalanya mirip. Dari Hasan Sadikin ada dua laporan dari daerah, satu dua mungkin empat ya, tapi semua negatif. Sejoroning kitu nalika ditalek ngeunaan kemungkinan ayana warga Jawa Barat di Wuhan, Gubernur Jawa Barat nembrakeun pihakna masih ngadago arahan ti Kementerian Luar Negeri. Budi Hartati, Bandung TV.